Luar biasa. Ayo urang sami-sami ngabatek ngadangukeun bajolan enteng. Bapak, capek neng mah jalan-jalan teh. Da agung tempatna. Nya sarua bapak ge capek teh. Da ni ubrug ablag kieu. Mun aya tempat mah urang dahar heula atuh neng. Aya bapak tuh di payun. Mana? Tuh, eta mah bapak rumah makan siap saji. Tah nu gambarna koneng melengkung. Oh, meni reresik kitu pikabetaheun nya. Aya naon wae teh di dinya teh neng? Seueur bapak tuangan mah raos di dinya mah. Pada mah langganan neng. Oh nya tuh sok ai langganan neng mah bapak percaya. Sugane aya menu karesep bapak. Naon bapak? Sangu beureum, pais peda, samal oncom komo tamah leunca mah duh. Moal teu pedo dahar teh geuna neng.